Mengratus-ratus padagang pasar Melong ngelakonan suntik vaksin COVID-19 di Puskesmas Melong. Eta prak-prakan vaksinasi hambalan kedua jirangan KHJT dilakonan kute medis Minangka Tareka pikenying lar sumubarna COVID-19 lantaran tepi kakiwari padagang kawilang remen katerap COVID-19. Mengratus-ratus pedagang pasar Melong ngalakonan suntik vaksin COVID-19 di Puskesmas Melong. Dina prak-prakan vaksinasi hambalan kedua jirangan kahiji anu dilakonan ku tim medis, sejumlah pedagang anu bolai divaksinasi hambalan kedua. Samemehna eta para pedagang teh ngalakonan rapid test antigen anu dikokolakeun ku Puskesmas Melong. PLT Wali Kota Cimahi Ngatiana nembrakeun, Kota Cimahi nampa 11.007 dosis vaksin COVID-19, pikeun 5.500 urang. Vaksin anu bakal dipake keur dua kali dosis nyuntikeun. Pihakna nargetkeun vaksin COVID-19 sambalan kedua bisa reng sebulan April nu bakal datang. Pikeun ngarojong prak-prakan vaksinasi sakumna puskesmas di Kota Cimahi dikeprakeun. Jualan kelapa santan. Penting nggak kan vaksin ini untuk pedagang kan? Penting sekali. Kenapa? Buat buat para pengunjung biar nggak takut lagi datang ke pasar gitu. Ini penting sekali. Ini hampir semua kan divaksin pedagang? Hampir semua. Alhamdulillah semuanya hampir divaksin semua. Harapannya apa sih kan? Ya harapannya bisa normal kembali lah. Menerima vaksin berjumlah 11.007 ya, jadi 11.007 untuk vaksin Kota Cimahi. Kebetulan ini dipakai adalah digunakan untuk dua kali sehingga kapasitasnya untuk 5.500 orang. Kebetulan dipecah-pecah antara pedagang, kemudian pejabat publik, juga bagi yang bersentuhan terhadap masyarakat langsung, ya termasuk wartawan, masyarakat, pasar, BPBD. Sajroning kitu dumasar karena catatan Dinas Perdagangan Koperasi UMKM dan Perindustrian Kota Cimahi, total aya 1.187 padagang di Pasar Cimindi, Pasar Atas, Pasar Citireup jeung Pasar Baros anu geus diajukeun pikeun nampa vaksin. Hari 800 pedagang di Pasar Antri mah asup daftar tambahan lantaran elat nyetorkeun datana. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.